Sae kasengsem dina ibadah teh ngan nalika urang hoyong kasengsem dina ibadah kedah aya ibadah anu di istiqomah. Bener Bu? Upami teh mah ayeuna urang tos istiqomah maca Yasin, atanapina maca naon sholawat. Sholawat teh sadinten teh ibadah maghrib, ibadah salat teh 11. Sholawat Nabi 11 urang. Cuping pangarsa ajengan sasi Muharram. Ayeuna mah cenah diajar we maca Quran, diajar we sholawat 1000 satu kali, 1000 balen satu kali. Saya eta teh sae gitu. Tapi kade anu 11 tadi tong dieureunkeun. Bari nu mati mah nu tadi nu 11 nu unggal dinten. Pasian ku ajengan teh ye amalan ye salatna kieu cenah bulan Rajab teh. Bulan Mulud teh kieu salatna, tahajudna kieu carana kieu doana. Sae eta teh sae ngan tade amalan nu dibiasakeun tong direureunkeun. Anu tos janten kawajiban tos biasa nu unggal dinten tong direureunkeun eta teh. Sabab eta anu paling utamana mah anu amalan unggal dinten amalan nu diistiqomahkeun gitu. Aya asarna. Ari eta mah anu sahari taun mah sahari taun we. Ya ini ulah ngantunkeun amalan nu tos diistiqomahkeun. Nu sok biasa urang maca subhanallah 33 kali pada salat nya. Alhamdulillah 33 kali, Allahu akbar 33 kali bere amalan ti ajengan ieu wayahna pada salatnya maca naon? Maca surat Waqiah. 41 kali. Eta ibu maca surat Waqiah 41 kali. Sae, sae ngan kade tong ngeureunkeun amalan nu istiqomah. Pan Waqiah mah ngan 41 kali ngan sapoe-poena eta mah kitu nya. Ya gitu. Ulah ngalirenkeun amalan. Setiap urang aya amalan, amalan anu dipasikeun ku pangarsa ajengan sae eta teh ngan amalan nu tos diistiqomahkeun urang.